Tos reng sebu babudunya. Tong diancam deui lah. Yeuna urang kana bab anu enggal. Babul mashi alal khuffaini. Bab mengusap kedua sepatu. Naon bu sepatu teh? Na'lun min adamin yugotti al-ka'baini. Na'lun teh naon? Senal bu. Min adamin naon adamin teh? Dari kulit. Yugotil ka'baini yang menutupi dua mata kaki. Jadi disebut khufun teh na'lun min adamin yugotil ka'baini. Alas kaki dari kulit yang menutupi dua mata kaki. Kata disebut sepatu teh. Khufun teh. Anapun bu alas kaki yang tidak menutupi dua mata kaki disebutna na'lun, sandal. Dina hadis riwayat al-jamaah punya Rasulullah kantos sasauran layal bisul muhrimul komiso. Jalmi anu nuju ihram, pameget anu nuju ihram tidak boleh memakai baju. Walal imamata, tekengeng nganggo sorban. Walal burnusa, tidak boleh memakai topi. Wala sarawila, ya, dan juga tidak boleh memakai celana bu. Wala sauban masahu warosun wala za'farun, dan juga tidak boleh memakai pakaian yang dicelup dengan waros dan za'faron. Walal hufaini, dan tidak boleh memakai huf. Naon huf teh? Ya karena nyambungnya naon huf teh bu? Nu tadi babna teh babul maski alal huffaini. Huf teh hartosna sapatu. Ya. Huf teh hartosna sapatu. Tadi dia saun Nabi kanggo pameget anu nuju ihram teu kengeng nganggo baju. Teu kengeng nganggo sorban. Teu kengeng nganggo topi, teu kengeng nganggo calana, dibuli kira tuh. Ya, berarti kanggo pameget mah aya pakaian khusus anu dipake nalika khusus kanggo haji. Teu kengeng oge pakaian yang dicelup mata warnana anu bodas. Tadi dia bu kaitan jeung baburang saun Nabi walal huffaini, jeung teu kengeng oge nganggo dua sapatu. Illa an la yajida na'laini, kecuali jika tidak mendapatkan sandal. Palyakto huma, maka hendaklah dipotong sehingga ujungnya ada di bawah mata kaki. Saun Nabi teh tinggal walal huffaini, dan tidak boleh memakai sepatu.
kecuali kata Nabi jika dia tidak mendapatkan sandal palyaqtohuma maka hendaklah dipotong keduanya hatta yakuna asfala minal ka'baini sehingga ujungnya ada di bawah mata kaki. Hartos teh tidak boleh memakai sepatu kanggo pameget anu nuju ihram kecuali jika tidak mendapatkan sandal pakai cenah eta sepatu ngantek dugi ka di bawah dua mata kaki. Sabab lamun tos ditek di bawah dua mata kaki eta sanes pupun sanes sapatu deui tapi tos lebet kana na luhur kitu buta kartos teh di urang aya sapatu nu dihandap mata kaki siga tutong ya sapatu sapotong atawa sapatu anu naonnya borongsong bu ya. Jadi di urang mah disebut sapatu teh seseueurna di bawah dua mata kaki. Tah sok sanajan kabiasaan di urang disebutna sapatu, tapi numutkeun sareat mah lamun alas kaki yang tidak menutupi dua mata kaki disebutna na'lun sandal. Lamun alas kaki yang menutupi dua mata kaki disebut hufun naon sepatu atau saya nama iya catatan. Jadi engke babul masih alal hufaini bab mengusap kedua sepatu dina hartos nalika urang nuju wudu sarta urang wudu nganggo sapatu teu kedah dibuka kengeng sapatuna diusap tapi syaratna naon urang ngalebetkeun dua sampean kana sapatu teh dina kaayaan bersih eta buta. Jadi disebut khofun atau hupun teh na'lun min adamin yugotil ka'baini alas kaki yang terbuat dari kulit yang menutupi dua mata kaki. Aya oge bu dina bahasa Arab teh jurmuk al jurmuku ngokok khufun kabirun yulbasu pauko hufin sogirin sepatu yang besar yang dipakai di bawah sepatu yang kecil naonnya bu tekartos bab digaya kan ditinggal dina kamus mah nu disebut zurmuk teh selubung sepatu anu arti selubung sepatu naon tadi dina tarif nama pun disebut zurmuk teh lamun dina kamus jurmuk teh hartosna selubung sepatu dina nan ta'rifna nu disebut jurmuk teh khufun kabirun sepatu yang besar yulbasu yang dipakai pauko hufin sogirin di atas sepatu yang kecil. Nah onnya tadi mikir naon dican ka arti sugan anu ieu sugan anu paham bu naon sepatu beranak aya oge bu wal zaurabu jaurobu mah dihartoskeun dina kamus teh kaos kaki paokol jurmuki eta teh jaurobu teh di atas jurmuk teka hati teh yugotil ka'baini yang menutupi dua mata kaki ba'dot tabtiyati dunana li
sebagian tertutupi di bawah sandal. Itu lah pokoknya teka arti lah. Sigana diurang teu aya ieu. Diurang teu aya matak teu ka atos ge. Tadi Arab mah aya ieu teh. Ngan diurang teu aya mata diterjemahkeun ge anger teu paham keneh, teu kabayang keneh. Jadi beda adat jeung kebiasaan di Arab sareng di urang. Ngan nu pokok kaitan jeung bab urang tah nu penting mah ngeunaan sapatu. Bu, nu disebut sapatu teh alas kaki yang terbuat dari kulit. Kumaha lamun alas kaki yang terbuat bukan dari kulit? Sepatu bukan. Ieu teh nu disebut sapatu teh ku sabab bahanna atawa ku sabab menutupi dua mata kakina. Tah eta. Terlepas bahannya dari apa, rek tina naon wae oge, rek tina kaleng susu pek bae bisa mah gitu. Ya. Lamun alas kaki menutupi dua mata kaki itu disebutna khufun. Itu bunyinya. Tabu di dieu hadis nu kahiji riwayat muttafaq alaih Bukhari Muslim Anil Mughirah bin Syu'bah katampi ti Al Mughirah bin Syu'bah qala ia berkata kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Patawad doa lalu siapa? Dia bersaha Nabi. Pa'ahwaitu maka aku naonnya pa'ahwaitu tebu. Lamun cek bahasa orang mah dongkok ya pa'ahwaitu maka aku dongkok ya li'an ja'a hupaihi untuk membuka kedua sepatunya, kedua sepatu Nabi ya, membungkuk lah ya, mangga pada menjongkok, membungkuk, mendongkok mangga lah pokoknya mah kitu we. Jadi nalika Nabi nuju wudu ku Al Mughirah bin Syu'bah teh ku juk naon gitu ngarongkong bari depong gitu kan, bari dongkok pikeun muka dua sapatu Nabi. Tinggal bu perhatian sahabat ka Nabi siga kieu. Nabi miwarang teh, Nabi olo-olo teh, tapi hormatna sahabat ka Nabi tepi ka tingkat siga kieu. Teu kudu dititah, teu kudu dikomando. Jorojoy tina manahna sebagai penghormatan terhadap Nabi dan menginginkan naon? Kebaikan dari perbuatannya kepada Nabi. Dugi ka siga kieu. Kengeng bu? Kengeng. Ari sahabat kikian hayong naon? Hayong kaanggo ku Nabi? Hayong pahala ti Allah? Eta buta. Maka dina waktu harita pakola Nabi bersabda dahuma biarkanlah keduanya, jangan dibuka. Fa inni adkhatuhuma tahirataini, karena aku memasukkan keduanya, kedua kakinya dalam keadaan suci. Pamasaha alaihima, maka Nabi mengusap keduanya. Kedua naon? Kedua naon bu? Ya, karena aku memasukkannya dalam keadaan suci. Lalu Nabi mengusap keduanya, mengusap kedua sepatunya. Pertanyaannya, sabaraha kali ngusapna? Nu kadua, nu mana sapatu nu diusap teh? Di mana ka mana? Dihareup ka tukang, di tukang ka hareup. Dipayun ka tukang.
namanya kahoyong ya. Kapan jelas dalilna. Ieu mah karek ngajelaskeun bahwa Nabi mengusap dua sepatunya. Berapa kali mengusapnya tadi dijelaskeun. Gitu kan? Nu kadua, naon tadi teh? Nu mana nu diusap teh bagian luhurna handapna atawa sadayana. Nu katilu sabaraha kali diusapna. Gitu buta. Tadi dia dinas nan Bulughul Maram walil arbaati anhu dan dina riwayat Imam anu opat masih ti Al-Mughirah bin Syu'bah ilan Nasaiya kecuali ilan Nasaiyu kecuali Imam An-Nasai naon anan nabiya masaha a'lal huffi wa aspalahu. Sesungguhnya Nabi mengusap bagian atas sepatu dan bagian bawahnya. Tubuh handap jeung luhurna ningan. Wa fi isnadihi pun ngan dina sanad hadis ieu aya kado iman. Kitu buta. Ya kartos teu kahiji nu disebut sapatu jelas tadi tos kahartos. Jadi sapatu mah alas kaki yang menutupi dua mata kaki. Adapun alas kaki yang tidak menutupi dua mata kaki disebutna naon bahasa Arabna teh? Ainun mah mata atuh. Ulun. Ya, jadi sapatu mah bahasa Arabna teh khufun nganggo kho ya. Khufun lamun senal mah disebutna bahasa Arabna na'lun. Itu punya paham ya? Tanu kadua tina hadis anu nembe Nabi wudu nalika nuju wudu bade dibuka sapatuna ku Al-Mughirah bin Syu'bah. Tapi Nabi melarangnya. Dakhuma, biarkanlah keduanya. Biarkanlah kedua sepatunya. Karena aku memasukkan keduanya, memasukkan kedua kakinya dalam keadaan suci. Tayyibu tah syaratna. Ya, jadi syaratnya ketika kita memasukkan kedua kaki kita ke dalam sepatu dalam keadaan suci, maka Nabi mengusap keduanya, mengusap kedua sepatunya. Terus ngusap sepatu teh nu mana nu luhur nu handap. Dina riwayat Al-Arba'ah Imam nu opat, sahabat Imam nu opat teh. Sugan anu apal atuh. Oh, imam yang empat teh dan dalam riwayat imam yang empat kecuali Nasai berarti sahawae. Bukhari Muslim cenah tuh. Imam yang empat kecuali Bukhari, Muslim, Ahmad. Berarti Tirmidzi, Nasai, Abu Daud, Ibnu Majah. Tah Nasai mah teu. Berarti nu ngariwayatkeun teh mung tiluan saha? Abu Daud, Tirmidzi, Ibnu Majah, dan Nasai mah teu. Apalkeun atuh ah. Ya Bu, di awal cek abdi kudu apa, tadi dia seueur bungken. Ya, kudu katalan gitu mah. Tos butangan hadisna doib. Dina sarahna kieu Bu. Kuntu ma'an nabiyyi ae pisaparin. Aku bersama Nabi maksudnya dalam perjalanan.
kersapar ya. Kama soroha bihil Bukhariyu, sebagaimana yang diterangkan oleh Imam Al-Bukhari. Wa inda Malikin wa Abi Dawuda, sarta dina riwayat Imam Malik jeung Abu Dawud, ta'inu as-safaro, ya, dia menentukan bahwa safar itu anahu fi ghazwati Tabuka, bahwasanya kejadian itu terjadi pada perang Tabuk. Perang Tabuk teh tahun sabaraha? Perang Tabuk teh saparantos putuh Mekah. Upami telepat duka tahun ka salapanan lah. Putuh Mekah tahun ka-8. Perang Tabuk teh tahun duka tahun ka-8 akhir duka tahun ka-8. Pokoknya mas saparantos putuh Mekah. Jadi kejadian itu tahun 8 atau nabi tahun 8-nya. Watu inu sholat anaha sholatul fajri, dan ditentukan sholat itu. Jadi nabi wudu teh keur sholat naon? Anaha sholatul fajri, bahwa nu bakal nu bade dilaksanakeun ku nabi teh salat fajar. Kitu buta. Eta nu diterangkeun dina riwayat Imam Malik sareng Abu Dawud. Tah. Maka dina hadis ieu, Bu, urang tiasa nyana kasimpulan. Wal hadisu dalilun ala jawazil maski alal kufaini fis safari. Hadis ieu jadi dalil ngeunaan kengengna ngusap dua sapatu nalika safar. Di tempat nyalira kengeng teh. Kengeng teh. Kengeng teh ku hadis ieu. Henteu. Da hadis ieu mah nerangkeun Nabi ngusap sapatu teh ketika safar pada saat perang Tabuk, gitu kan? Ketika Nabi mau melaksanakan sholat fajar. Jelas kan nama? Naon sababna hal ieu dijelaskeun, Bu? Sabab engke aya oge nu ngagaduhan pamadegan yen ngusap sapatu teh dimansuh, dihapus ku ayat idakum tum ila sholati pagsilu wujuhakum, di mana anjeun bade ngadeg pikeun salat maka cucilah wajahmu, terus dan kedua tanganmu sampai sikut, serta usaplah kepalamu dan naon Bu? Wamsahu birusikum wa arjulakum, dan kedua naon kakimu ilal ka'baini sampai dua mata kaki. Nah, dina hadis-hadis nu ti payun dijelaskeun, Bu, yen iya lamun redaksi nama mana sina kieu ya waruwiya anil hadawiyati wal imamiyati wal khawariji al qaulu bi adami jawazihi, dan diriwayatkan dari Hadawiyah pengikut Hadawi, wal imamiyah pengikut imami, dan wal khawarij serta orang-orang khawarij, ya, pendapat bi adami jawazihi, tidak boleh mengusap sepatu. Naon sababna? Wastadallu bi qaulihi ta'ala, mereka berdalil dengan firman Allah Ta'ala, wa arjulakum ilal ka'baini, cuna tinggal tuh, dan cucilah kedua kakimu sampai dua mata kaki. Qalu, mereka berkata, fa'ayyanatil ayatu mubasharotar rajulaini bil ma'i, maka ayat ini menegaskan, menentukan
bahwasanya kedua kaki itu mubasyarah dengan air. Artinya kedua kaki tercuci oleh air. Sementara ketika mengusap sepatu otomatis kaki itu tidak dicuci. Itu buta. Malahan cenah teu wastadallu aidon bimasalafa fi babil wudu'i, dan mereka pun berdalil juga dengan hadis-hadis yang lalu dalam bab wudu min ahaditsit ta'lim, dari hadis-hadis yang sudah diberitakan. Wa kulluha ayyanat ghuslar rijlaini, semuanya membatasi menentukan bahwa wajib mencuci kedua kaki. Itu buta. Olu tayta hadawiyah, imamiyah, dan orang-orang Khawaris berkata wal ahadisul lati dzakartum fil masyi mansukhatun, dan hadis-hadis yang kalian sebutkan berkaitan dengan mengusap sepatu mansukhatun bi ayatil maidati, eta teh tos dimansuh, tos dihapus ku ayat surat Al-Maidah. Hartos teu ya? Tanya. Yakin teu. Ieu bola lamun diterangkeun mah tuh. Ieu mah maca-maca ieu mah maca kitab. Kieu lamun diterangkeun mah. Tadi kan ku hadis tadi. Jadi dalil. Yen nalika sapar teh kengeng nalika urang wudu nganggo sapatuna teu kedah dibuka gitu kan. Cukup hanya dengan diusap gitu kan, jelasnya di kadinya numutkeun ulama pengikut Hadawi nyaeta Hadawiyah, Imamiyah, dan Khawarij hadis-hadis ngeunaan mengusap sepatu itu tidak boleh, karena sudah dimansuh oleh ayat yang ada dalam surat Al-Maidah ke-6. Jadi dipupus na eta teh. Naon sababna? Sabab dina surat Al-Maidah ayat ka-6 ditentukan dan dibatasi bahwa kedua kaki itu bukan diusap tapi dicuci. Sabab lamun diusap mah moal wa arjulakum pastina oge wa arjuli. Bu didieu kan wamsahu biruusi nganggo kasro wa arjulakum wa arjulikum. Lamun wa arjulikum berarti sampean teh diusap. Lamun wa arjulakum berarti sampean teh diwasu, sabab atapna kana wujuhakum wa aydiyakum gitu. Maka arti. Nah dia mah keur ngajelaskeun we Bu. Cek pendapat Hadawiyah, Imamiyah, dan Khawarij mah ngusap sapatu teh teu aya, datos dimansuh ku aya. Maka di dieu Bu dugi kaya nganggo pendapat wadalilu ala nasi kaulu aliyin, sarta dalil anu dijadikeun yen naon naon atuh ngusap sapatu teh tos dimansuh ku perkataan Ali. Sabaqal kitabu al-hufaini gitu kan. Jadi pendapat Ali anu parantos kalangkung dina ieu kitab ngeunaan dua sapat. Malihan perkataan Ibnu Abbas, ma masaha Rasulullahi ba'dal maidati. Rasulullah tidak pernah mengusap kedua sepatu setelah turunnya Al-Maidah. Gitu tak? Dalil-dalil nu dijadikeun alasan ku pendapat Hadawiyah, Imamiyah, sareng Khawarij. Jadi ayeuna wa ujiba bi anna ayatal wudu'i nazalat fi ghuswatil muraisi, ya.
Dijawab bahwasanya ayat wudu itu turun pada peperangan Quraisy. Wa mashahu fi ghazwati Tabuk kama arafta. Sementara mengusap sepatu itu pada perang Tabuk sebagaimana kamu ketahui. Pakai pak yansahul mutaqaddimu al mutaakhiru. Bagaimana mungkin ayat yang sudah lebih dahulu diturunkan bisa menghapus ketentuan mengasap sepatu, padahal ketentuan mengusap sepatu kemudian. Katos teh, Bu, dijawab dia teh. Jadi turunna ayat surat Al-Maidah kagenep mah eta turun dina waktu peperangan Al-Muraisi, langkung ti payun awal-awal Hijriah. Sementara perang Tabuk kirang langkung kana tahun ka-8 ka-9. Berarti langkung payun mana? Langkung payun ayat. Dugi ka ku mana tadi? Labu tadi teh mana? Bating maca di lieur. Dugi ka saur Imam As-Suyuti makieu Bu. Qala Suyutiyu, Imam As-Suyuti berkata wa huwa shawabu litasrihi biha. Ya. Dan itu pendapat yang lebih benar, lebih jelas. Nu mana, Bu? Nu mana? Pendapat yang menjelaskan bahwa wajibnya wudu itu bersamaan dengan wajibnya, jadi ya, fa inna fardol wudu'i kana ma'a fardis sholati bi Makkah. Sesungguhnya kewajiban wudu itu bersamaan dengan kewajiban sholat di Mekah. Saur Imam Suyuti mah tepi ka kitu. Padahal memang ayat ieu lungsur di Madinah, cuma awal-awal Nabi hijrah. Tah jadi Bu, ayat teh turun naon surat Al-Maidah ayat kagenep turun awal hijrah, sementara ayat ngeunaan ngusap sapatu kajadianana dina perang Tabuk tahun kanan kira-kira tahun ka-8 ka-9. Jadi payun mana ya? Payun Al-Maidah. Tapi saur pendapat Hadawiyah tadi ngeunaan ngusap sapatu dimansuh ku ayat surat Al-Maidah kagenep mungkin moal. Apaan Al-Maidah mah geus leuwih ti heula. Lamun disebut ngamansuh dihapus mah Bu. Siga undang-undang dihapus diganti. Jadi heula nu diganti, nah heula nu ngaganti. Heula nu diganti meureun kakara di kan ngaganti. Pasti gitu kan? Ari ieu mah nu ngagantina paneuri ti heula. Tapi nu digantina paneuri mungkin moal. Tah eta. Batak di dieu dijawab ya. Yen ayat ngeunaan surat Al-Maidah kagenep itu lebih dahulu diturunkan daripada ketentuan mengusap sepatu. Gitu Bu tahnya. Mana Bu? Wa ujiba bi anna ayatal wudu'i nazalat fi ghazwatil Muraisi wa masahahu fi ghazwati Tabuka kama arabta. Jadi dia pakai pak yansahul mutaqaddimul mutaakhir. Bagaimana mungkin ya ayat yang lebih dahulu diturunkan bisa menghapus ketentuan yang kemudian. Gitu buta.
hartos dah Bu, ada hesenya atau diterangkan mungkin wae. Tadi ini sukan tuh. Ari eta cenah Ustaz tadi pendapat Imam Ali bahwasanya tidak ada mengusap. Saur Ibnu Abbas tidak ada mengusap setelah turunnya Al-Maidah kumaha. Wa amma maruwiya an aliyin fahuwa haditsun munqati'un. Adapun yang diriwayatkan dari sahabat Ali, hadis itu adalah hadis munqati. Terang hadis munqati naon Bu? Bu, santri kumaha apa? Aya mu'allaq, aya mursal, aya mu'dol, aya munqati. Naon bedana? Apa? Lamun mu'allaq mah dari awal sana dibuang kecuali sahabat. Jadi riwayat Bukhari langsung Bukhari teh an Ibnu Umar dibuang tah. Awal sanadna nu nyesa teh sahabat disebutna hadis mu'allaq. Ngan lamun hadis mu'allaq riwayat Imam Al-Bukhari eta dijamin sahih. Sababna Imam Bukhari nalika dina bab ieu nyantumkeun hadisna mu'allaq maka dalam bab yang lain pasti muttasil. Pan syaratna Bu hadis sahih teh lamun ittisal, lamun bersambung. Ayeuna ti Bukhari langsung ka Ibnu Umar sajaman teh. Imam Bukhari tahun 200-an, Ibnu Umar tahun ya dugi ka tahun 50-an. Berarti 150 tahun jedana. Lamun dipikeun sadayana ieu disebutna hadis mu'allaq. Itu Bu tah? Paham? Kan bae lieur-lieur lah. Ayah hadis mursal. Nah hadis mursal mah Bu, tabi'in langsung menerangkan dan menerima hadis dari Nabi. Berarti sahabatna dipikeun eta mah. Gitu. Lamun mu'dol, naon mu'dol? Lain mu'dolat lain. Mu'dol, hadis mu'dol teh Bu, jadi dua rawi yang terputus berturut-turut. Eta mah rek di mana wae terputusna. Ari munqati mah satu yang terputus di mana wae. Pokona mah nu teu aya dina mu'allaq, teu aya dina mursal, teu aya dina mu'dol berarti eta mun kitu we lah. Bangorah ibu-ibu nu teu pernah masantren ge kudu ka hartos itu kan. Kan wae. Tabu jadi hadis ieu teh munqati, artinya munqati teh terputus antara satu rawi dengan rawi yang wa kada maruwiya an Ibnu Abbasin, demikian pula hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas. Ma'annahu yuhalifu ma sabata anhuma minal qauli bil mashi, ya bahwasanya menyalahi hadis yang sudah tetap dari perkataan-perkataan berkaitan dengan mengusap sepatu. Dugi ka kieu Bu, ku Imam As-Sun'ani diterangkeun ya. Hadis berkaitan dengan mengusap sepatu itu diterangkan ya, pendapat-pendapat para ulama. Saur Ibnu Abi Hatim hadis ngeunaan ngusap sapatu teh fihi an ahadin wa arba'ina sahabiyah, ditampi ti 40 hiji sahabat. Saur Ibnul Mundiri sareng Hasan Al Basri hadasani sabuna min ashabi Rasulillah
aku ya menceritakan hadis berkaitan dengan mengusap sepatu itu dari 70 sahabat Rasul. Saur Abul Qasim bin Mandah bu nerangkeun pabalagu samanina sahabiyan. Hadis ngeunaan ngusap sepatu teh dugi ka 80 sahabat nu ngariwayatkeun. Mana mungkin dimansuh. Malahan saur Ibnu Hajar Al Asqalani keun we teu kaharti gaya. Qala al-musannifu qad saraha jam'un minal hufad. Imam Ibnu Hajar Al Asqalani bu nyarios kieu qad saraha jam'un minal hufad. Sungguh telah dijelaskan oleh sekelompok hufad penghafal bi annal masha mutawatirun, bahwa hadis yang berkaitan dengan mengusap sepatu itu hadisnya mutawatir. Saur saha Ibnu Hajar. Wa qala bihi Abu Hanifah. Abu Hanifah pun berkata seperti itu. Wa Syafi'i dan Imam Syafi'i. Wa ghairuhuma dan selain keduanya. Mustadillina bima sami'tu. Mereka berdalil dengan apa yang telah didengar. Halo, dia punya. Teka arti kan? Kan bae teka arti teh. Nu penting mah. Tah bu, ku abdi ngahaja didugikeun siga kitu da ku abdi ge kapaham wa kaharti. Ngan proses bu, proses ustad tepi ka nerangkeun, tepi ka nyimpulkeun, tah bu bacaan teh tepi ka kitu. Ku ibu mah teu kaharti. Gitu bu tah. Jadi ibu mah hayang instan wae. Hayang nu gampil wae. Ya. Ngan minimal paham ngartos. Ieu tah prosesna bu. Ya. Kan wae ulah. Gimana nyobaan we, lieur moal. Si orang teh bawa tinggi mah lieur mah. Aduh, kumaha tuh bu? Teruskeun wae. Tong dibaca bunya dari atau kitab namanya. Iya bu, abdi mah keur ngamotivasi ka ieu para santri. Tos buah. Jadi tina hadis tadi naon bu? Dalil nerangkeun yen kengeng ngusap sapatu nalika nuju kengeng teu nalika mukim. Nu kadua nu mana nu diusapna? Gitu kan? Nu katilu sabarakali ngusapna. Pancan aya kacindakan tinu tadi mah karek nerangkeun yen kengeng nalika safar ngusap sapatu. Gitu kan? Hiji deui bu. Wa an aliyin annahu qala, dari Ali bahwasanya dia berkata, laukana dinu birra'i, seandainya agama bisa diukur dengan akal pikiran, lakana asfalul upi aula bil masli min a'lahu, pasti bagian bawah sepatu yang lebih utama untuk diusap daripada atasnya. Itu buta. Saya deh, Saur Ali bin Abi Thalib, lamun agama bisa diukur ku pikiran bu, pasti nu diusap nu langkung utama teh nu mana? Hanapna daripada luhurna. Naon sababna? Sabab nu kotor nu keuna kana kokotor jeung najis teh bagian hanapna. Ngan wa qad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh aku telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala dohiri ufaihi, Nabi mengusap atas sepatunya, bagian luar sepatunya. Jadi nu diusap teh nu mana? Nu handap nu luhur.
bagian luarna, bagian luhur sapatuna. Bagian handap diusap teu? Henteu. Naon sababna? Dalamun kaula teu ningali Nabi ngalakukeun siga kitu mah pasti ku kaula teh nu diusap teh tadi dia Bu ya. Jadi Bu, dina ibadah mah dasarna taat. Naon anu dilakukeun ku Nabi siga kitu laksanakeun. Cacak abdi mah kieu Bu. Jadi ibadah mah laksanakeun saayana. Nu aya tong diteu ayakeun. Nu teu aya tong diaya. Kartos. Kaide. Ngalaksanakeun agama mah saayana. Sakitu contona ieu contona laksanakeun saayana. Nu teu aya tong diaya-aya, nu aya tong diteu ayakeun. Ieu geuningan buktina Nabi. Dalam muncul pikiran mah nu paling utama ke bagian handap ngan ku sabab kaula ningali Nabi ngusap bagian luhurna nya kapaksa. Siga Umar bin Khattab ningan Bu nalika nyium Hajar Aswad. Nya bunya. Inni a'lamu annaka hajarun. Kaula teh apal maneh teh batu. Teu beda jeung batu nu sejen. Laula anni ra'aitu Rasulullahi qabbalaka maqabbaltuka. Lamun mah kaula teu ningali Nabi nyium anjeun, cadu kaula kudu nyium anjeun. Tadi dia Bu, sok sanajan teu ridho, sok sanajan teu merean, tapi kusabab Nabi ngalakukeun siga kitu, maka wajib wayahna urang kudu nuturkeun nalaksanakeun saperti nu dilaksanakeun ku Nabi. Siap Bu gitu? Jadi ibadah mah dasarna naon? Taat. Ari disebut taat mah ngalaksanakeun saayana nu diparentahkeun. Gitunya. Jadi ngusap sapatu teh Bu luhurna handapna sabaraha kali? Aca. Kayak pembahasan nu salajengna. Tos ah, 7:30 wah. Sagituan kami atur sok sanajan dieur Bu. Malahan Abu Bakar ka bumi keun wae eta proses nu kedah kapaham, nu kedah kauningan ku ibu-ibu, geuningan prosesna siga kitu Bu nalika maca kitab mah. Teu kaharti saeutik-eutik acan ku ibu-ibuna oge. Ngan ku abdi ngahaja siga kieu, ieu teh keur ngamotivasi terutami para santri supaya leuwih ningkatkeun kailmuanana. Kitu punya. Sakitun kapi atur aku lu qauli hada wa astagfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.